Tah nini nini keur longkang ngarareuwas. Awas sia mun balik deui ku aing dipegat. Duh, duh, duh. Kunaon, Bos? Urang hayang kieu teu kuat. Teu kuat sakedeung nya. Heuh, sok sok. Atuh urang ini jeung motornya rek mau casan sekalian. Heeh, sok sok. Kade kade deui. Heeh, siap. Dagoan. Tah, tuh geuning sia. Sia mana balik deui. Awas ku aing dipegat. Hap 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 hap. Loh, eta lamun dirasa mah marabig, hayang katabrak kumaha di tengah jalan megat-megat urang. Naon megat-megat? Kan urang tadi tikus di itu gara-gara maneh ngaliwat. Ih, mak, eta mah lain urang, urang mah dibonceng. Tah nu mawa motor mah si bos areta, udah mama ongkoh, leumpang ge di tengah-tengah teuing. Har, kitu teh kan deuleu jalan aleutik, ngaduduh ka batur. Kan sia nu udah ngaliwat teh deuleu. Ih, atuh wajar ya, mak, ye, mak, kapan tadi teh aya klakson motor, atuh mah sing eling we nyisi, mak. Ya, mata aing tiga teh aya klakson motor reuwas gitu. Ah, aing teh hayang nyaho, mata ganti rugi we jangka.